Sunnah Nabi tah potongan kuku poe Kemis. Motongan kuku teh poe Kemis, poe Jumat, eta motongan kuku. Mimitina, mimitina ku Imam Ghazali di bejaan, curug katuhu heula. Curug katuhu ka dieu jari bugang, nah, terus jari manis, kemudian cinggir, keur ka cinggir kenca, gade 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 tak eureun di jempol katuhu. Kitu di titana, lamun kos kitu engke milik dareket milik. Milik dareket bener sampai sugih teh tina ngeuretan ge hiji poe Kemis, nomor kadua cara ngeuretan kos kitu eta mawaan kana sugih. Paingan aing dagang rugi bae. Atuh ngeuretan kuku ge sadaek jeung nyana. Sadaek eta moal beres pasalasa ngeuretan kuku. Heuh rugi sia dagang karung na kajen kuku mah ge. Moal untung. Pasalasa mah usah pake ngeuretan kuku sial. Poe Kemis, poe Jumat, mun poe Kemis sapoe, mun poe Jumat isuk-isuk geus kuku, kemudian kumis, janggot rapihan. Kitulah sunnah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. Murtad eta qat'ul Islam, ridah teh qat'ul Islam, jelema nu ridah ngaranna murtad. Ridahna megatkeun Islam boh ku niat atawa ku ucapan atawa ku pagawean. Mantak sing hade ucapkeun ucapan-ucapan kufur namah boh istihza ngageuh-geuikeun ngaguguyon atawa inada teu percaya angas inkar atawa i'tiqad nekadkeun. Tah eta ucapan-ucapan anu ngaluarkeun tina agama Islam nu mun henteu ditobatan disahadatan deui bakal tikelekep di neraka saumur-umur. Na'udzubillah min dzalik. Numantak faman nafasoni asa jelema anu nganapikeun kazat nu ngadamel alam yakni Allah. Teu percaya bahwa Allah teh pangeran, kufur. Teu percaya bahwa nu nyieun langit bumi teh Allah, kufur. Teu percayaeun nu nyieun urang ieu adalah Allah, kufur. Entak sing hade, sing hade. Geus tah dibahas kamari. Awir rusula atawa teu percaya ka para rasul-rasul Allah. Nyana ngomong Zaid misalna, cak Zaid lam yursilhumullah, ja Allah mah teu pernah ngutus rasul-rasul. Tah eta kufur kos kitu. Sing hade urang, sing hade pamajikan urang, sing hade anak-anak urang. Ucapan-ucapan nu mengarah kana kufur teh ayeuna mah ambalaya. Antak sing hade. Heuy, jasana can nyorang Allah ngutus rasul. Ieu nanaonan aya rasul-rasul ja aing geus sakajaho aing mah teu pernah Allah ngutus rasul. Eueuh rasul teh geus murtad kos kitu. Murtad. Aw nafana nubuwatan nabiyyin atawa nganapikeun sifat kanabian anu geus jelas mah, nu geus jelas kafir mah teu percaya kana sifat kanabian Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli. Kafir, murtad, Kristen murtad, lain murtad kafir eta mah. Yahudi kafir, Katolik kafir, Buddha, Konghucu, Protestan, wah Hindu kafir, dipanggang ke di akhirat, disate. Na'udzubillah min dzalik. Sanajan nyana ka Kangjeng Nabi Isa ge Kristen lain nganabikeun ngarasulkeun, nyana mah mangerankeun. Teu puguh-puguh pangeran jajadianan. Ai meme Kangjeng Nabi Isa pangeran saha tuh? Berarti meme Kangjeng Nabi Isa mah oh pangeran. Andai Kangjeng Nabi Isa pangeran, meme Kangjeng Nabi Isa saha? Oh dianggap Tritunggal, heran. Tak iya keyakinan mah, keyakinan mahal nyana pinter, nyana gagah, nyana sugih, tapi pinterna kabalinger. Masa manusia di pangeran? Cenah kasandingan pangeran, tadi pangeran nyandi. Isa nama makhluk, Isa nama jelema, ngan pangeran nyanding ka Kangjeng Nabi Isa. Maknya pangeran kos jurig nyanding. Sehingga ada Kristen naon Tritunggal. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan naon deui hiji. Ya eta kos kitu kafir. Sia deh. Geus urang mah kuari mah saha pangeran? Allah. Saha nabi maneh? Nabi Muhammad. Titik geus. Lahirna di mana? Mekah. Terus ngali ke Madinah. Maut Madinah. Beres geus. Nah kitu bae geus. Geus lamun aya nu ngaku-ngaku nabi sanajan ngaranna Muhammad misalnya di Cengkareng lain. Kitu bae geus. Nya aing mah di Cengkareng nabi lahirna. Bong aing lah. Iya itu anak kongsiun. Ah, Muhammad anak kongsiun. Beres. Awidda'a nubuwata, awidda'a nubuwatan ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jelema ngaku kana sifat kanabian sabada nabi urang. Aya jelema ngaku nabi cara di Bandung, tukang beca si Asep. Masa aing mah Asep ngaku nabi, teu betah aing mah ngadengen ge Nabi Asep. Tukang beca deui lah. Tah kafir dari jelema. La nabiyya ba'di, cek Kangjeng Nabi, teu aya deui nabi sabada kaula, sebab kaula adalah khatamun nabiyyin wal mursalin. Al saddaqa mudda'iha, atawa ngabenerkeun kanu ngaku nabi. Jelema ngaku nabi kurang dibenerkeun, nu ngabenerkeun kana sifat nabi sabada Kangjeng Nabi urang geus tambah murtad kafir. Eta ku aneh deui, aya jelema ngaku nabi aya bae di nu percaya. Heuh, heran. Musodek ngaku nabi aya nu percaya. Asep Bandung ngaku nabi aya nu percaya. Kamari di Cikupa, Cikupa ngaku nabi. Kararagok aing mah. Mending ngaku pangeran teh budak. Ngaku nabi di Cikupa. Duh, Masya Allah. Aya nu laporan ka kula. Kiai, bagaimana cenah tindakan kita sekarang? Apa ini? Di Cikupa ada yang ngaku nabi, biarin. Ih, di Cikupa ada yang ngaku nabi, masa dibiarin? Biarin aja udah. Pengen tahu udah dia. Pengen tahu ntar kalau ada orangnya suruh ke sini. Mau diapain? Mau ajak saya makan ya, sekali-sekali saya makan dengan nabi dah. Seri nana. Sieun teu babari urang atuh aya nu ngaku nabi mah urang ome bae. Urang ome coba datang ka mana mukjizat nanya nah yeuh coba. Tadi ome ulah waka digalak-galak ulah. Nyaho bae. Titah ka dieu jeung eueuh. Al-gola atawa ngomong kieu nyana. Caki Zaid teh heuy. Nabi urang mah jahoreng kulitna hideung. Murtad sia teh. Ulah sambarangan sia. Emang orang berbas. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam aswadu murtad atawa An-Nabi sallallahu alaihi wasallam amradu atawa An-Nabi sallallahu gairu Quraisyin, gairu Quraisyin. Hai, nabi urang mah lain urang Quraisy. Murtad. Berarti ngayakin ke nabi salian aya deui nabi salian kangjeng nabi urang. Hoi, horenganan pangkat nu pangluhur-luhur nama nabi. Eueuh deui pangkat nu pangluhurna nabi jabarang kurang ditaliti-taliti horenganan an-nubuwatu muktasabun. Aw tunalu rutbatuha bisafail qulub. Horenganan eta pangkat nu sakitu luhurna pangkat kanabian teh besi bisa diraih kurang ku cara ngabersihan hate, ku cara ngabeningkeun hate urang. Lamun geus bersih jasa hate urang, urang ge bisa jadi nabi. Murtad geus kos kitu. Murtad teu bisa, teu bisa dikasap pangkat kanabian. Pangkat wali ge hayang ngasap pangkat wali teu jadi-jadi. Hayang ngaraih pangkat wali bae, hayang ngaraih pangkat wali suwe hesena. Ilmu geus aya di urang, nasrib-nasrib bae mah bisa. Nahu geus aya jang mubtada khobar fi'il fa'il syarat jawab. Urang nganyahokeun tentang hadis atuh bisa tafsirna kitu keneh jeung sajabana. Dibawa ku urang kana pemikiran-pemikiran tasawuf Imam Ghazali, Imam Kusyairi, terus belah dituna tuh ka dieuna Tuan Syabdul Qadir dan lain sebagainya. Geus nyaraho dibaraca ku Kiai Minhajul Abidin, dibaraca ku Kiai Ihya Ulumuddin, dibaraca Hikam. Maka malah mah didiskusikeun Hikam teh di universitas mah. Tetapi mana pibuktina nangan sakadar dibiwir ilmu teh. We nu datang ka jero hate. Deuk hayang raih pangkat wali geus sakitu hesena. Geus jelas-jelas nabi mah teu bisa dikasap. Nu endeuk geh dikasap pangkat wali pek. Ulah aya di jero hate masih wallah salian ti Allah hiji bae Allah. Lamun geus di jero hate Allah doang wali ngaranna. Ulah aya Avanza, ulah aya Kijang, ulah aya Serwiti di jero hate. Ulah aya jahe-jahe. Di jero hate urang mah pas sedak-sedak. Pas sedak-sedak Allah na minggir. Allah minggir nyelepeng. Buktina, buktina urang dur azan teh kuduna mau Allah teh gede di jero hate urang. Salian Allah eueuh cepet urang ka masjid. Ieu mah lain. Pas azan neulejem nyana. Okos anu nalingakeun teh bisi salah burung teh azan. Gede jaheung geus ngopi. Jadi azan teh kopi, kontreng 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 cek pamajikan ka lain azan atuh ge tenang we sih cek. Azan ngopi ngarokok. Lain dijawab teh muazin teh azan ngarokok nyalan deh dina kursi. Rep bae nundutan liwat sajam encan ka masjid kene bae atau ka mushola endahan neuleun motor weh kudu digosokan digosokan heula motor. Majikan ka lain geus ke karek jam 1 cek kira digosokan beres digosokan motor wet ngopi di kontreng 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 Ngarokok deui. Cek pamajikan akang geus jam 2, dulu kebal keneh sajam keneh. Pamajikan mah bagus dah ngelingan bae deres. Deres sekali-sekali pamajikan ngelingan salaki. Isuk pamajikan dieling, "Hoi, ulah nonton TV bae." Ih, ke heula cenah angel keneh ieu. Ke heula, ke heula. Ke sakedeung deui. Ke jadi salakina ka dinya deui. "Hei, mana tuh? Nonton TV keneh bae." Sakedeung deui ieu, tah teranggeus sakeuna teh. Saeutik deui mah tah beres. Wah, angel amat. Ya, Kak, satu-satu, Kak. Naon eta? Pas sedek-sedek di jero hate teh, aya kopi, aya rokok, aya motor. Tah eta ngicin anu kos kitu nu hese. Wali mah eueuh nanaonan di jero hatena. Kuari mah boro-boro nu bodo. Kiai na ge geus ngatur proposal. Eta jauh ke jadi wali tah kiai anu sok nyenan proposal. Buang kawarah tah mah kiai tah. Boloon bin tolol bin goblok tah mah. Atuh naonan kayak kituana. Tuh kan, utar atur nu karitu lain hayo miceunan penyakit di jero hate. Ulah aya salian ti Allah tah. Ieu hartina pangkat kanabian mah teu bisa dikasat boro-boro pangkat nabi, pangkat wali ge sakabupaten boa aya boa. Saprovinsi Banten boa aya boa eueuh, saprovinsi Jawa Barat boa aya boa eueuh. Masya Allah. Nu mantak ku urang dizarahan ge Syekh Asnawi sosok wali Allah. Hayang bae urang zarah ka nyana. Nu mantak ku urang dizarahan ge Syekh Mansur Cikadueun sosok wali, profil wali. Mantak urang hayang bae Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Yusuf di urang teh kajen kukumaha ge hayang bae teu bisa dilarang-larang sebab eta mah sinar Allah nyinaran ka urang supaya urang teh ngahijing ke di akhirat. Mantak zarahna urang sok macem-macem. Segala ya ya coba nu boga maksud gara-gara tulis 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 tulis. Kayak kukula diusulkeun bobo. Geus wauh jasa burungnya nama tuh. Dek usal-usul. Gade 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 nu boga maksud ka dieu. Make amplop, make amplop, make amplop nulis make amplop. Sian amplopna. Geus tah mah goblok bin tolol tuh. Ararese. Uhiya ilayya walam yada'i walam yada'i nubuatan atawa ngaku-ngaku diwahyuan sanajan nyanan teu ngaku kana sifat nabi. Alhamdulillah cenah keur peuting beuh Jibril datang mawa wahyu babau. Tapi lamun ka kula mah tah aya nu kos kitu tah. Kiai alhamdulillah keur peuting masyaallah Jibril mawa wahyu. Gede wahyuna. Segede sakumaha si wahyuna urang mana tah wahyu? Teh hayu lalaga bae keke cenah indit sorangan. Ulah-ulah ngaku wahyu ngaku karomah bae ke kula masuk resep. Jelema ngaku karomah, ah sia kowe ditanggap ieu coba. Kos kumaha ieu karomah? Ayo coba kege nya ngaleo sorangan. Ulah sok sambaragan segala ngaku di wahyuan segala naon. Oh, Masya Allah. Cenah teterak di kadek. Batu ge teterak di kadek. Cenah bisa hiber, manuk ge bisa hiber. Cenah ieu mah bisa dicai ge leumpang lauk ambalaya dicai. Ih, cenah ieu mah bisa nyilples teu kadeuh kuntilanak ge nyiples. Ulah hese lain kitu atuh dibere wahyu batu. Dibere wahyu mah dibere kebenaran berupa syariat. Eusina di jero bakal mengarah ka hakikat. Geus moal aya bae geus pokona mah. Sabada Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal aya. Au kadzdzaba rasulan atawa ngabohongkeun ka rasul. Terpercaya bahwa Kangjeng Nabi Adam nabi, terpercaya bahwa Kangjeng Nabi Nuh rasul nabi, teu percaya bahwa Kangjeng Nabi Idris nabi, teu percaya bahwa Kangjeng Nabi Isa teh seorang nabi, seorang rasul, teu percaya Kangjeng Nabi urang teh nabi. Geus tah mah murtad geus. Entek Nasoro, Nasrani, Yahudi murtad. Lain murtad, kafir. Awasabahu atawa nyarekanan ka nabi model kamari Denmark, model orang Belanda nyarekanan ka Kangjeng Nabi, eta kafir. Istaghaffa bihi atawa ngenteng-ngenteng nabi, nganggap hina ka Kangjeng Nabi atawa kangaran Kangjeng Nabi, ngaran Kangjeng Nabi teh Muhammad, ngaran Kangjeng Nabi teh Ahmad, ngaran Kangjeng Nabi teh Yasin, ngaran Kangjeng Nabi teh Toha, ngaran Kangjeng dina Quran nambalaya ngaran Kangjeng Nabi. Nah, kuari dihinakeun ngaran Kangjeng Nabi. Mendak mun aya ngaran Muhammad, kemudian ku urang dikieu-kieu, terus ku urang dibalangkeun ka sampah ta kocomberan, maksud ngahinakeun, itu murtad. Ada eta, Masya Allah. Awistakhaffa bismillah atawa nganggap enteng, nganggap hina, ngahina-hina ka ngaran Allah. Geus puguh tah ngaran Allah dihina ku urang. Asmaul Husna. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul mutakabbir terus jabarul mutakabbir. Ta eta ngaran, ngaran Allah Asmaul Husna. Talar ku urang Asmaul Husna. Abengke di jero kuburan pinu ngara di jero kuburan cacaang Asmaul Husna. Wih, ulah ditulis, ditabaengkeun bae, dibaca tilok ditarar henteu. Ngan deres tage daripada nabengkeun artis mah di imah urang atuh Asmaul Husna, Asmaul Husna ngan nu bagus bae ditalar. Sebab ieu kabeh nu aya di alam dunia moal kaluar ti Asmaul Husna. Mentek walillahil asmaul husna fad'uhu. Fad'uha, tok sebut doa gitu non celuk ku urang Asmaul Husna. Ieu kabeh moal kaluar ti Asmaul Husna. Kabeh mun ku urang ditataan hiji-hiji euweuh nu kaluar ti Asmaul Husna. Geus lamun euweuh nu kaluar ti Asmaul Husna atuh Allah kabeh mengarah tuh. Mengarah tuh ke jero. Mentak wali Allah teh neuleuh gunung nu kadeuleu Allah, neuleuh langit nu kadeuleu Allah, neuleuh tangkal nu kadeuleu Allah, neuleuh laut nu kadeuleu Allah, neuleuh segala rupa nu kadeuleu Allah. Sebab naon? Sebab ieu kabeh teh moal kaluar ti Asmaul Husna. Wah, lamun geus ngaji kos kitu bakal resep. Resep kena poho dahar, poho nginum, sekali daharna gembul, sekali nginum loba. Ngan ulah waka kikituanan, hayuh bae heula ngaji syariat ke lamun geus mantap karak mengarah ka dinya. Engkena bakal poho, poho ka pamajikan, poho ka anak, poho ka perusahaan, poho ka sagala rupa. Sebab ieu kabeh Asmaul Husna. Mantak aya bahasana beat, sumpah setia. Dek ninggalkeun dunia urang cicing di dunia, tapi ninggalkeun dunia nembus dek ke Allah make jalan pintas hayang usul ilallah. Tataan hiji-hiji tek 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 ke lamun urang naik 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 bisa cerdas jahe horeng Allah kabeh tuh. Nu mantak bahasana ge mah fi jubati ilallah. Eueuh nanaon di jero jubah kulama iwal ti Allah. Ke kadituna keur deuleunan deuleu Allah. Ke mun keur nyekel nang keur nyekel nang nyekel Allah. Deureuh teh bakitu mun keur ngampak ngampak naon ngampak Allah. Berabe kan? Tentu itu pakai bahaya ngaji ka dia sebab Allah kan. Geus can usim mah ulah waka. Atawa ngahina-hina ngenteng-ngenteng amrihi kana parentah Allah. atawa kana janji Allah atawa ka ancaman Allah, murtad, murtad. Tagos gitu, teu percaya kana perintah Allah. Aing mah teu percaya ka salat teh wajib lah, salat salat teh hirup ieu nu penting mah geus we bener. Tah, murtad eta kos kitu. Salat salat teuing jeung salat gitu balalener lah, geus teu kudu salat. Ngenteng-ngenteng kana parentah Allah, nganggap oh mangfaatna eta salat, berarti teu dianggap punya perintah Allah, murtad. Masya Allah, lain saeutik teh ngomong gitu. Sing ada, sing ada, sing ada. Urang ge osok ngomong ngabantu, padahal mah cenah jakula salat bae, puasa terus cenah, tapi teu sugih-sugih. Sia teh, daun hubunganna salat jeung sugih atuh? Nah, eta teh kos kitu kan lah cenah, kula mah geus moal ngalaksanakeun perintah Allah lah cek eta, teu percaya ja kieu-kieu keneh bae. Eta murtad, kudu maca dua kalimat syahadat. Atau teu percaya ke janji Allah, janji Allah teh sorga, teu percaya ke sorga atuh geus murtad. Teu percaya kana ancaman Allah, ancaman Allah di mana urang maksiat ka Allah bakal neraka, teu percaya aing mah ayana neraka, murtad. Ya aing mah teu percaya ka ayana poe kiamat, ya tiba heula kiamat, kiamat beta kiai ngomong ya can orang terjadi teh kiamat, bohong teh kiamat, murtad geus, kudu maca dua kalimat syahadat. Ya Allah. Au jahada ayatan minal Quran, atawa angas teu percaya sayat batina Quran mujman ala subut ya, anu geus mujba ijma kana tetepna, atawa nambahan zada fi ayatan, nambahan saayat nekadkeun bahwa eta tambahan teh Quran, atau ngurangan ngurangan ayat, geus eta geus sarua murtad. Masya Allah. Nuhun baheula mah, baheula Imam Ibnu Hambal, Ahmad bin Hambal di kitu naon ngaranna, panggil ku raja, dipanggil ku raja teh titah nganyatakeun bahwa Quran teh makhluk, bahwa Quran teh anyar. Tetep Imam Ahmad bin Hambal nganyatakeun Al-Qur'anu qadim. Wow, diseret Imam Hambal, diseret, di penjara, disiksa, titah nyebutkeun Quran teh hadis atau makhluk, tetep henteu kajen teuing paeh. Giliran Imam Syafi'i, pas Imam Syafi'i dipanggil ku raja, Syafi'i, oh, di hadiran kiai-kiai saat eta di Baghdad, ditanya, "Wahai Syafi'i, kumaha pertekadan anjeun, ieu Quran teh makhluk, anyar, apa kodim? Lamun maneh nganyatakeun Quran teh kodim, siksa. Lamun maneh nganyatakeun ieu Al-Quran teh hadis, salamet. Mun maneh nganyatakeun Quran adalah makhluk, salamet. Tapi lamun nganyatakeun Quran kodim, penjara." Wah, Imam Syafi'i, oh, Imam Syafi'i menunjuk doang ge, "Tuan, ulah bingung-bingung, ih eta mah makhluk ya, ieu mah makhluk ya." Bari nunjuk kieu, salamet. Kiai gempar kabeh sa Baghdad. Wah, Syafi'i bahaya kuari. Anu ku urang diimamkeun, nu ku urang dimazhabkeun, anu ku urang dituturkeun, ternyata ngamakhlukeun Quran. Beres balik Imam Syafi'i, bleg kiai daratang kabeh. Wah, demo. Mah ieu kiai nganyatakeun makhluk kana Quran. Saha nu ngamakhlukeun Quran, cek Imam Syafi'i. Ai tadi pan kula mah nunjuk. Ieu mah cek Imam Syafi'i, ieu makhluk ieu mah ieu. Tah makhluk, makhluk, makhluk. Anyar cek nyana, anyar. Maksudnya atuh curug jeung raja anyar kabeh. Jago Imam Syafi'i mah. Tapi tetep bae kapan aya nu hasu. Setelah rapat besar-besaran, Di kediaman Imam Syafi'i, oh ternyata ngalojokeun raja atuh aya kieu mah ieu. Lapor si kiai anu deket ka pamarentah. Itu tiba lagi kitu bae. Boro-boro di zaman kuari, zaman Imam Syafi'i ge kos kitu. Atuh korok komo kuari biasa tah mah. Atuh biasa kiai anu hayang. Weh gila mana aya? Belah mana cenah ge moal bejakeun. Aya belah pokokna. Tah panggil Imam Syafi'i. Hadiran deui ribuan kiai, masyarakat, tokoh. Ih, tenang bae Imam Syafi'i. Coba jelaskan cak raja. Lain Quran bae. Nu ngaran Zabur, Injil, Taurat, Quran, eta hadis makhluk, hadis apakah kodim? Syafi'i. Cek Imam Syafi'i eta mah kieu tuan raja, ya. Cek nunjuk deui bae. Quran. Tuh, di kieu-kieu punya. Wah bae. Taurat. Di kieu-kieu. Di kieu-kieu punya. Zabur, Injil. Nah, iya iya nu opat, ieu nu opat eta makhluk cek nya teh. Saat biasa Imam Syafi'i mah atuh kiai sareri we. Oh, bener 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 bener. Tuh tinggal raja bae. Wah, iya bagus cek nya. Berarti tuh kan salamet Imam Syafi'i mah. Mentek emang Imam Syafi'i itu guyon-guyonnya. Biasa guyon teh biasa. Kangjeng Nabi ge guyon. Ini kapan minta minta didoakeun ka Kangjeng Nabi teh geus jelas Pak. Tuhan, kula mah teh hayang nana hayang naon tuh ni. Kula mah lah hayang ka sorga. Beuh, di sorga mah oh nini nini. Ceurik wan nini nini ngahinghing bae. Kadengean ku Siti Aisyah. Oh, Siti Aisyah geri masak. Kunaon Aisyah mana ceurik? Atuh pan itu nini nini teu ka sorga atuh kula ge pan calon nini nini. Berarti kula merasa Kangjeng Nabi seuri bae Aisyah. Di sorga mah moal aya nini nini. Boro-boro di sorga di dunia ge teu betah jeung nini nini mah. Jadi maksudnya atuh ka sorga nini nini ge ngan ge diganti jadi parawan deui. Oh kitu tuh atuh. Aki-aki ge eueuh di sorga mah. Eta kan ngaranna lalagaan. Tuh kan emang ge teh lalagaan. Ulah sok haju wow, maning geus urang teu bisa usik. Hirup teh teu bisa usik, pohara jasa. Jadi teu bisa naon gitu ngaranna teu bisa naon cerah. Teu aya pencerahan otak teh kieu kararieu. Hudang teh hudangnya pergel, tunduk biasa. Kurang teu ngadengekeun eta teh eueuh guyonan saeutik-etik. Sehingga mun ditanya itu tadi ngaji naon wallahu alam. Aing mah asa di mana mah ngaji cek nyana teh. Asa di alam mana meureun. Emang gua kerek aing. Tiba lagi kan. Aya guyon ngan ulah diseja-seja. Lamun diseja-seja celaka atuh geus pembawaan. Deui cara Gus Dur pembawaan. Di mana bae atuh nya guyon bae kajian kuku mah guyon bae. Masya Allah. Emang pembawaan mah teh Kangjeng Nabi ge atuh guyon. Sanggeus Kangjeng Nabi aya nu balap lompat teh balap lompat tet. Cek Kangjeng Nabi nu menang bakal dibere anak onta. Taekeun ka anak onta. Geus menang si eta. Ah, tuan. Barang dibere ku Kangjeng Nabi kitu. Tuh onta gede jasa. Nah, Tuhan jangan sok ngaheureuikeun ka abdi ngalalaga abdi cek teh. Ngalalaga naon? Cenah nek dibere anak onta, aju, ieu gede amat. Atuh ieu anak onta, emang iya anak. Anak onta kan geus gede ieu. Atuh jalain anak sapi ge. Heuh nya atuh eta ngaranna lalagaan mah eta kitu ngaranna. Ye, hebat Kangjeng Nabi mentak ngahiji jeung Kangjeng Nabi waktu naon kitu ngaranna perang, perang. Waktu ngaji ngaji, waktu lalagaan aya lalagaan Kangjeng Nabi. Jeung Siti Aisyah emang teu lalagaan Kangjeng Nabi. Kumaha lalagaanana? Cak Kangjeng Nabi Aisyah, hayu urang balap lompat, hayu. Oh, balap lompat Kangjeng Nabi jeung Siti Aisyah balap lompat pan indah oh ya teh ngaranna. Urang mah jeung pamajikan teh tegang jasa. Oh, pamajikan ka urang tegang ka nyana. Beuh, tararegang jasa. Teu bagus deh rumah tangga kitu atuh, wayahna bae wayah ditoel-toel atuh kurang. Wayah dilangketek-langketek atuh. Wayah di kitu-kitu atuh. Nah, di luar teh nyaho naon tak kitu. Pajar eta nya nama kitu teh lain. Tuh kan. Kanjeng Nabi teh balap lompat jeung Siti Aisyah. Haju saha nu menang? Marratan sakali Kangjeng Nabi nu menang, sakali deui Siti Aisyah nu menang. Ngaranna kan lalagaan. Manya balap lompat jeung awewe kudu Siti Aisyah nu menang. Moal aya satu kali lak menang Kangjeng Nabi, Siti Aisyah ngos-ngosan. Heueuh tuh kula eleh karena isuk balap lompat deui Siti Aisyah nu menang. Heuh kula menang cek Siti Aisyah. Kuna teh ngabungakeun. Atuh geus pajar heueuh bae ku Siti Aisyah. Menang nyana. Tuh eta ngaranna lalagaan. Menang saminggu teh tuan ngalalaga kula kula balap lompat menang atuh kula teu menang ulah kitu cek teh. Ieu piala rek dibikeun ka mana. Teh eta ngaranna lalagaan teu tegang kan hirup. Masya Allah kari. Eueuh nu tegang. Tuh Anjing Nabi datang ke imah Siti Aisyah marah. Biasa kan dicandung mah kan marah bae. Aya marah dicandung mah tuh boro-boro kuari baheula ge aya bae marah. Aya marah sarua sebab naon giliran Siti Aisyah angel. Ih, kemana ieu Kangjeng Nabi cek nya angel amat giliran di dieu angel cek nya teh. Bener rada telat Kangjeng Nabi datang kadinya rada telat. Piring-piring. Piring aya kormaan di dinya na piring dikitukeun kana brok brok brok. Naon karang-karang peupeus piring korma ambalaya. Kumaha cek Kangjeng Nabi? Ambo seuneu ngagebrah cek Kangjeng Nabi. Kira kan seuneu ngagebrah. Siti Aisyah kan kaget. Seuneu, wah kahuruan asana imah ieu. Kan gitu. Datang deui kalinya mana tuan seuneu? Tadi dada cek nya. Siti Aisyah seuri bae. Eta di dada seuneu eta ngaranna. Eta kakarak meureum piring doang cek nya teh. Siti Aisyah seuri pan horeng seuneu teh seuneu ieu. Seuneu hate, seuneu kolbu ngagebur. Geus lamun seuneu hate ngagebur bisa piring nu peupeus, bisa sendal nu leungit, bisa ieu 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 kana pipi ieu leungeun. Eta seuneu ngaranna nu kos kitu. Tuh, pan bisaan Kangjeng Nabi mah seuri bae. Piring ambalaya terus korma atau ambalaya piring peupeus. Ambo teh seuneu ngagedur cek Kangjeng Nabi. Kaget tetep pemajikan, besi kahuruan kan. Mana tuan seuneu? Tadi dada gitu. Kartikan ku Siti Aisyah. Eta ngaranna lalagaan geus kitu. Masya Allah. Pembawaan masing-masing nu kos kitu mangan mun dijieun-jieun haram, mun dijieun-jieun haram. Tah cara kang cara Imam Syafi'i. Ah, oh. Cek Imam Syafi'i Zabur di kieu-kieu ku nya. Kabeh jelema naleulekeun. Taurat, Injil, Quran. Nah, ieu nu opat makhluk cek nya. Bari kieu nya. Ieu nu opat makhluk. Atuh cek raja heuh heuh makhluk deui bener geus lah. Salamet maneh geus. Tinggal kiai bae bener sampai bener. Ieu nu opat mah makhluk cek nya. Make otak, Masya Allah. Geus kiai ge daratang deui. Maksud atuh maksud tuan Imam Syafi'i naon dia nu opat atuh curug opat makhluk ieu mah tah opat. Ah itu atuh itu mah kodim cek nya. Kos kitu jeung jelema pinter mah tuh. Hese mantak hati-hati jeung ahli Allah, jeung ahli hakikat, jeung ahli thariqah. Kadang lain kulit, lain eusi. Gus Dur lalampahan ke gereja. Ji atuh wali Allah Allah banu lampahan ke gereja. Ai can bisa ulah heulanan, jang nyana bae. Jang nyana bae heulanan. Loba kene nu lalampahan ke gereja gede anteupkeun heula. Heulanan ke urang bakal kapanggih geura. Motifna kumaha ke gereja engke. Mentak ulah ngabesan ngajina. Ye pelebah ridah mah ye. Nah, lantaran ye kapisah ku ngabesan rugi. Nu mantak Quran mah alhamdulillah ditasehna ge pohara jasa besi leuwih alif besi kurang alif. Di samping eta besi aya cetakan-cetakan nu kamari ye cetakan Dahlan Bandung teh aya nu kurang sababaraha kalimah. Hanya oh lantaran alhamdulillah di Indonesia loba nu hafizul Quran. Talar Quran ambalaya. Masya Allah. Geus poharanya tinggal ningkatkeun eusina doang. Nu katalar Quran lain lalagaan. Tuh datangkan nu katalar Quran teh diborgol ku nu katalar Quran di penjara. Teh saeutik di luhur anu di penjara talar Quran jeung teu ngaku salah. Geus kos kitu bae di negara urang. Awistakhaffa bisunnatin atawa ngenteng-enteng kana sunnah Rasul. Murtad. Ngenteng-enteng kana sunnah Rasul teh murtad kama lau qila lahu. Andai kata aya nu ngomong kieu ye. Hei. Dengekeun nya. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza akala laika asabi'ahu tsalatsa. Kaayaan Kangjeng Nabi di mana barang dahar nya nama make tilu doang tuh. Tilu. Sanggeusna tilu ieu tas daharna dilamotan. Itulah kaayaan barang dahar Kangjeng Nabi. Tilu nya nama ramo nu digunakeun teh. Nah, kemudian mantas digunakeun dilamotan. Nah, iyalah sunah Rasul cek urang teh sebab Kangjeng Rasul lagi gitu. Ngomongnya laisa biadabin, laisa adab biadab. Kos itu mah lain adab cek nya. Emang kunaon? Atuh hiji ngadaharna korma lain sangu. Lamun anu dahar sangu ge moal moal ku tilu. Geus mah lain adab tah mah situasi bae eta mah kos kitu mah. Murtad eta kos kitu. Sing ada sunah Nabi. Ulah sok make dihela-hela. Teh mah ngadahar pan korma, di urang mah pan sangu. Teh mah lain adab tah mah. Lantaran atuh kapan lamun tilu bae sangu kieu atuh moal bisa tah mah. Geus lain adab tah mah, teu percaya ku urang mah eta kos kitu adab tah mah situasi bae, murtad. Lain saya tiktok ngomong gitu. Sing ada ulah gogoyon. Endek lima mah lima bae ngan ulah ngaleungitkeun sunah Rasul. Siapa nu teu nuturkeun sunah? Duh, can bisa cek nya. Molos bae ka dieu tah. Teu murtad tah mah kos itu menyadar ngaranna nyadar. Teu bisa nurutan Kangjeng Nabi can bisa hese jasa lah. Geus lah mudah-mudahan dihampura bae tuh. Mantak baheula mah daharna teh dahar sanguna anu liket. Jadi bisa dikitu-kitu sanguna teh tuh kan. Ngeunah. Urang lamun parena ulah tongsan, tongsan tuh eta bahaya eta mah tongsan. Beuh budak kuari mah teu nyaho ka tongsan. Asal geus dibere tongsan bae geus sangheuk daharna kita. Teu bisa diemple-emple tongsan mah muruh pul bae. Bear. Nah, lamun geus pare bulu mantep jasa, bagolo mun kuari mah ngeunaheun. Ah, geus tah nikmat tilu bisa sangu ge diemple-emple tilu tuh. Nu mantap kuari ayat di pamarentah teh naon ngaranna? Bulog, eta pemerintah zolim. Sebab teu bisa make tilu kan. Ya, ieu pemerintah jahanam ye. Nah, urang aing dek tilu ge kusabab bulog teu bisa. Wah, raja blon ye raja ye. Geus cukup, cak raja panggil. Kunaon sia ngeblon-blon aing? Aing dahar teu bisa nuturkeun Kanjeng Rasul. Gara-gara sia mere bulog aing. Coba ge hese jasa tuh hese. Ai aing rakyat dibere bulog aing sia ngeunah bae. Endek ge aing ngeunah sia teu ngeunah. Wah, ieu mah beuki di penjara bae budak. Ya Allah, ya Rabbi. Awas ya dek, ulah ngenteng-ngenteng kana sunah Kangjeng. Nu mantak ku kula pernah didebat satu ketika kula muludan moal dicaritakeun di tempat di daerah urang keneh, daerah urang muludan. Kula nyaritakeun nyiwak. Terus dina muludan teh nyaritakeun sunah nyiwak, terus poe Jumat teh make jubah putih sakumaha dina riad we gitu. Eta tah pernah muludan. Dok, aya seorang kiai anu sok di istana zaman Pak Harto geus kebel lalakon. Nyana nyaritakeun, "Hah, teu sunah cek nyana make siwak kieu cukup, sekarang kita ganti oleh main pool." Cek nyana. Pakai odol main pool udah. Itu kan untuk membersihkan gigi. Pada dasarnya cek teh lebih bersih manpul daripada siwak. Aingna aya keneh di dinya, geura turun sia ku aing. Moal balik aing kajian kumaha ge. Ja ulah sambatkan ya dah moal. Mulai geus ngaji di mana sia ku aing. Ayo ditungguan ku kula. Beneran ya mah. Aya meureun ku aing masyarakat nu pernah nyaho ka kula kos kitu tah. Daerah belah ditu lah pokona mah. Terus nyeritakan jubah, nggak usah. Ini Indonesia, nggak usah pakai jubah. Jubah itu adalah Arab. Sekarang di Indonesia pakai batik lah, pakai safari lah, nggak usah Arab-Araban. Kita bukan orang Arab. 2 poin gua bisa. Gak ada turun sia. Ah, pulang geus panas jasa kula ieu. Keur ngora geus kebal tau keur ngora kali henteu. Turun nyana kukula disambut langsung sasalaman, langsung dipeluk kukula. Sini, duduknya sini. Sini, nyana geus lain deui. Geus lain deui, sini sini sini. Pak Kiai ngaji di mana? Langsung kukula ditanya, di forum harita. Nus titah dahar ge nanti dulu, ulah dahar-dahar ya. Tanya kukula ngaji di mana? Kemudian terus dalilnya apa? Terus ada untuk dalil-dalil. Wah, muringis-muringis nyana. Lah sambarangan murtad sia. Kukula dikitukeun, nyana marah. Enak aja ngemurtadin saya. Lu murtad. Gitu kan nyana. Atuh kula ge make hizib gitu na. Boh. Hampir ngejengkang nyana. Minta hampura, harita kan minta hampura. Masya Allah, mun teu minta hampura awas ya ku aing. Diteluh sia ku aing. Saya mau pajar bener banget. Henteu. Pernah terjadi tak kiai? Teu daek-daek deui nyana asal aya kula bembung aing mah ngaji jeung kieu cicek. Bong ya kena asal nyana diondang ka dieu. Aya Ki Ucin teu? Henteu kajeun. Mun aya Ki Ucin bung cek kena aing. Tapi satu ketika nyana datanglah ka imah diajak ku Kiai Sejen minta hampura. Alhamdulillah aya aya ilmuwan mah gampang bae. Jajana ge ngaragap salah tah mah egona doang. Alhamdulillah. Geus, jadi nyana menyadari ku ari bener ieu siwak teh sunah Kangjeng. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli syai. Satu ketika dia Kangjeng inda kulli salat. Ya tuh kurang kumaha tah mah hadis. Masya Allah. Kukula dijelaskeun dirad ku nyana aingna aya keneh ah moal balik aing mah. Datang ka subuh sia tungguan ku aing sia. Aing keur ngora mah kitu ku henteu. Ayo. Atawa kieu. Ed gelim azfarak fa innahu sunnatun. Tah kuku tak kuku, kuku tak kuku potongan tah sunah Nabi tah golim azfarak. Sunah Nabi tah potongan kuku poe Kemis. Motongan kuku teh poe Kemis, poe Jumat, eta motongan kuku. Mimitina, mimitina ku Imam Ghazali di bejaan, curug katuhu heula. Curug katuhu ka dieu jari bugang, nah, terus jari manis, kemudian cinggir, keuri ka cinggir kenca, gade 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 tak eureun di jempol katuhu. Kitu dititana, lamun kos kitu engke milik dareket milik. Milik dareket bener sampai sugih teh tina ngeuretan ge hiji poe Kemis, nomor kadua cara ngeuretan kos kitu eta mawaan kana sugih. Paingan aing dagang rugi bae. Atuh ngeuretan kuku ge sadaek jeung nyana. Sadaek eta moal beres pasalasa ngeuretan kuku heuh rugi sia dagang karung kajian kuku mah ge. Moal untung pasalasa mah usah pake ngeuretan kuku sial. Poe Kemis, poe Jumat, mun poe Kemis sapoe, mun poe Jumat isuk-isuk geus kuku, kemudian kumis, janggot rapihan. Kitulah sunnah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi galim azbarak fa innahu sunnatun. Cek aya jelema jelema ngomong, "Hei, tuh tetegan kuku sunah Nabi tah." Kumaha ngomong, "La af'ulu wa in kana sunatan." Moal aing mah. Moal moal dikeretan sanajan sunah moal aing mah moal ngeretan kuku murtad. Berarti sisanya na eta maksudna ngalelemekeun, ngahinakeun kana sunah Kangjeng. Moal mah moal bae, ulah ngomong-ngomong kieu. Moal aing mah moal ngaritan sanajan eta sunah moal. Ulah mau kos kitu. Moal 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 bakal lah. Geus cukup henteu teu murtad kos itu mah. Kuna emang moal bakal henteu moal bae moal bakal henteu nanaon. Lain geura keuretan eta sunah. Kajeun teuing moal bae heula. Henteu masalah. Ima engke ieu paranti naon ngaranna capitanana kurang bagus, sok nyeri malaka atau malaka bae heula serem kos maung lah ima kajeun. Henteu teh mah kos kitu mah. Mun aya kiai sok paranjang teh kukuna teh. Kiai bae panjang kukuna. Barang ditanya kiai kok panjang kuku? Kieu cenah kiai, batur mah nernak ayam kula mah nernak setan di dieu. Tadeuy kiai bloon. Ah, ieu ngomong kos kitu teh sembarangan. Moal kula mah la af'alu wa in kana sunnatan. Moal moal motongan kula mah sanajan emang eta sunnah moal kajeun kuku bage. Masya Allah karim eta murtad. Ieu lah ngabohongkeun ka Rasul, ngabohongkeun ka Nabi, nyarekanan Nabi, ngenteng-ngenteng Nabi ngahinakeun, ka ngaran Nabi, ngaran Allah, perintah Allah, perintah Nabi, janji Allah, janji Nabi. Ha, ancaman Allah, ancaman Nabi, atawa teu percaya ka saayat betina Al-Qur'an, anu geus mujma' ala tsubutiha, atawa nambahan saayat, atawa sahurup, atau ngurangan, atau ngenteng-ngenteng sunah Nabi, teu nganggap ka sunah Nabi, ngalecehkeun ka sunah Nabi, ieu murtad. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Wallahu a'lamu bimuradi. Engke urang tekan kiamat, sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup, jelema teh kakaler ka kidul, kawetan ka kulon, lulumpatan. Anu keur nyusu anakna dibalangkeun, budak leutik keneh kakarak lempang ge geus huisan. Kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah lempang di nu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perang nya mah engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hok peluru aing ka sia. Budak beladik, budak beladik goplak nu kan bener kan. Paeh sia mah geus. Aki-aki atuh. Teu kudu diangsongan senjata aki-aki mah. Angsongan sieni urang Lampung. Ayo sia kena naik, paeh di luhur beuteung. Nah, ieu ke kiamat beres paraeh. Ganti bumi rata gunung, Masya Allah. Mentak kurang lamun nyaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab. Gunung nu ku urang kaciri teger, watarol jibala, ente neuleuh gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa. Horenganan gunung teh lempang tamur marros percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang. Tiup ku malaikat Israfil, ha lelempangan ka aju. Wataral jibala qamidah, disangka gunung teh teger kuat. Horenganan tamur marros sahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ah komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe. Wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah, pohara jasa. Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran moal salah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasu ngeguruh jelema. Wuh, nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man alaya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man alaya fan. Wabeh nu aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nangtangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja pa ieu? Ai, raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang ngaku sia jadi raja. Hah? Teh hudang Jokowi hudang. Prabowo hudang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi boh henteu, itu bae tuh geus. Coba Soekarno, udah, ayo diudangkeun. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cek Gus Dur, ya saya emang gak ada tanggung jawab bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 harirup, harirup. Giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi bakal dieun di asup. Ngan ku gede genena cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu deuk dicaritakeun. Ngarantung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah di hareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Kangjeng Nabi di hareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Cek Gusti Allah aing bakal nanya alladzina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya wala nasalanal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin, utusan-utusan, ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabeh ditanya. Bari pertanyaan teh sabenerna mau wala naqusana alaihim biilmin, yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul, kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho, wa ma kunna ghaibin jeung kaula teu gaib. Oh, teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Dek ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, "Pak, ieu teh kula teh dek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teh teu nyaho," nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin. Atuh babari modalna boga henteu. Ulah maka hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho teu. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya mah. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak, tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon nih budak. Mun cak bapak 4, kula 4, mun cak bapak 5, kula 5, kumaha cak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Yo, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia di dinya dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge ieu geus mere duit sabaraha kali, ngah sudah deuk dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere, aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ge mere duit ka sia. Teu meunang tuh hitung bah. Teu meunang. Jalain kos kitu teh mah. Maksudnya nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ya abah mah boga duit, aju minta duit sabarit sia mentana. Mio sabarit bah mio. Oh sia heuh diberi mio, tapi pake ku sia nya nu bener tah, tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit be model. Yahudi teh geus kos karar itu bae. Nah, belikeun. Menang meureunnanan setengah bulan bah. Pang melikeun motor di motor naon? Motor Mio. Anu itu ke mana? Aya mah aya bah. Ngan ieu kebutuhan aya deui bah. Bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je budak motor kamarananya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakan ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabaraha kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabaraha kali? Padahal mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah, ja Allah nyahoeun. Ja Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atuh Allah mah maha uninga. Kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, ai sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup, kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti, padahal mun Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Junaid maju. Angga. Zaman saya hirup. Beye. Aing mah lain aja rajana lain. Kiai sia nu nyampeikeun amanah para rasul, nu nyampeikeun, nu tabligh, nyampeikeun amanah rasul saha zaman sia. Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kitur Mudi naiknya ke kabupaten, ju naik dinya ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan, ai henteu henteu. Mana? Mui mana? Mui. Panggil Mui. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar, teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran bae sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun kumaha? Muludan. Bere duit. Eta lah lamun teu dibere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli, nu asli nu nyampekeun nu asli saha yo. Ayo geura dibejakeun, diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah. Sia zaman ieu pernah nyampekeun nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dan sebagainya. Bener? Bener. Coba tanya kiaina. Kiaina ditanya deh. Sia pernah pernah nyampekeun? Bener. Nyampekeun lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 Masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina nya atawa henteu, aya apa henteu. Ditanya, "Hei umat, pernah henteu Muhammad nyampaikeun amanah ka anjeun, tabligh risalah?" Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu. Nya kan bela dirinya. Cak Nasrani teu pernah kami mah, teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani Yahudi kabeh, wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong engke mah. Kuari nyana barureuteuh buuk beuteungna. Engke mah nyana di ditu pias. Teu pernah nyampekeun nu mata kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad. Oh, berita nyampekeun. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya ah geus teu make hayah kampung Melayu mah. Encek RRC bener. Nu kampung Melayu mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugi na kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek. Milu nyana digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu, wala nas'alanna alladzina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atau henteuna ka para rasul. Jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana. Macem-macem ke. Rame. Wala nas'alannal mursalin. Para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu? Masya Allah. Padahal mah Allah teh nyahueun falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh, di memeleh dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiai na harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun ore cok jelema teh falanakussanna alaihim bi'ilmin. Cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana. Cak Gusti Allah nu teu ngajading teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong tolong lagi datang ka songhek. Siana nu teu daek, falanakussanna alaihim. Allah nyaritakeun ngeunaheun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai ketika urang dikahareupeun. Kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu? Henteu. Kunaon sia dititapan emang henteu nyampekeun? Oh nu ngondang. Kunaon sia nu mata kaya yang diondang? Ieu. Cak nu ditangkal amun naon tah? Naon tah? Teu nyaho nya nambongan di ditu tah, ngadeukeutan tukang sate. Ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh, umat ditanya, para rasul ditanya, Gusti Allah. Umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame nah wa ma kunna ghaibin. Sabenerna mah atuh aing teu gaib. Eueuh teu kanyaho teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu. Nyaho tentang nyampeikeun para rasul, nyaho pisan atuh uning pisan. Jeung umat-umat anu sepi tina pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun. Nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib teh Gusti Allah. Gusti Allah Maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya aya teh berita tabligur risalah aya melalui saha kiai anu sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke Gusti-Gusti Maha uninga abdi peuting-peuting ge hudang haju ki haju HS deui. Eta anu ku aing deuk ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Lempang ngajina nyaho, aing ngadengekeun nyaho, haju ngamalkeun nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya be cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijep padahal mah aing geus nyaho falanakussu alaihim falanakussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Oh nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya sia. Zaman sia abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti Maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik. Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat. Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna kesempatan salat mah salat. Tah, bareng sapabrik sia. Pan sia mah salat sia henteu. Nyangakeun Gusti. Dek kuas. Wa ma kunna ghaibin, eueuh nu gaib. Dek ngomong naon sia, ja aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik balajeng sia, malah sakontrakan sangarendeng, sia mah ja salat sia nu henteu. Nah, nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah, haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae. Babaturan sia datangkeun. Ja susah sarua, pas salat. Sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Serius ya. Tahu wa kunna ghaibin. Waduh gaib jago sia mah deuk nyarekan bae supaya kadenge ku sejen. Tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan. Wah henteu aing dicarekan. Aduh, ini lompat ka mana ya aing? Lompat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah ya, oh lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah. Kunaon sia? Kunaon sia? Kunaon sia? Persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta. Lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah, timbangan lil amali dipasang. Aliso lisohaikiha atawa jang nimbang amal. Bimizanin lahu lisanun, timbanganana aya jaruman. Wa kafatani, aya dua cangkok, dua mangkok, dua cecepe. Kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat tilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng Nabi jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di itu, nu ditimbang adalah sohaib, buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna, amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amalna, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu lah ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak, nu bener, yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat, jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, jelema eta lah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar, ku sebab dijongklokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun, ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh jeung Kangjeng Nabi, tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi, di para rasul teh opat. Urang diantarana kabeleteran kuari. Tah di dieu lah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang. Malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi, ketika ditimbang kurang bera rasa aing lamun ditimbang berat mana ieu? Ti mata bae mata ieu lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV kurang bae timbang. Kuari ieu. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun uraian-uraian. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge beli mah molotot begahan kos kobo dewek ye. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teu naon. Naon ngalang layung kitu. Henteu atuh dirinya dirinya bae lah nang. Eta molotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Hembeuh. Ya haji teu percaya aing. Karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia sia ini bener ku sia digitu-gitu. Dikeran tuh, iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, ya tuh lagi hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui meureunna hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui, tah takarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ye aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul, nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi manarohkeun harta ge ku pait-pait teh. Di zaman para wali songo, eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus, Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bete nyawa. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakaol bapan potong ieu na ge. Nuku urang di zarahan eta saja di Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa geus sababaraha kali mah haji jamang haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik nu sajen heula ke kurang karak aing kurang karak aing hayu heula nu sejen heulanan besi teu kabagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan ayo urang babarengan heulanan nu sejen bae geus beres gaji ieu mah geus beres keramik alhamdulillah tuh biasa gaji neraka tah mah kuduna ge nu sugih mah lain kitu haji ieu keramikna kumaha ye saha anu geus siap keramik batalkeun batalkeun geus Pak Haji duit loba di bank anak geus di ngaranan ari Pak Haji na aing mah teu boga duit. Sial tak Ki Haji tolol emang nu sugih mah kos kitu bloon batur bae dikesek-kesekeun tah hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu Mang anu sekian meter, Mang anu sekian meter, Mang anu sekian meter, geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual ke tetangga habek beres. Oh bener lah Ki Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, geus. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah dek ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Ieu mah henteu Pak. Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu mah tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabina di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeun pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang teh nu kade ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat ulkoh ngaranna tek gegera dikerjakeun tek. Naon cak Jibril ulah bomong. Berat antah tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cak Jibril ulah lowong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leketek kade. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsana wajhaka wa ma ahsana khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendeunan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula masana. Wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok maca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah, geus disalamat-salamatkeun. Mantak kuari ulah-ulah cicingeun. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. Tungtungna lain maca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teu nyaho nyana. Barang hudang aya tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup, komo nu geus kolot mah ieu ingat wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah dieuna mah cepet ya cepet, limbangna cepet. Cepet. Jadi Kangjeng Nabi kan latuh kulantaran sorangan limbang cepet. Lai ka dieu, lai ka dieu. Aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kangjeng Nabi na keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad Muhammad bae cek nyana. Aing teu kabagian ieu. Ah, tapi tetap Kangjeng Nabi kadeuleu ku Kangjeng Nabi pas ngagolepak ka neraka, cekel ku Kangjeng Nabi. Minta tulung ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi itu lagi main cimplong melulu ya. Aya sholawatan cek Kangjeng Nabi. Sabaraha sia sok maca sholawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kangjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiyai. Nu macana mah santri kan jeung kiai. Eh sia, gula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nyana. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok rawel. Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal waznu yauma idzinil haq. Sibuk jasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kalepasan. Teu kadeuleu teu karawel laju-laju teu kalekep ka bapakna tuh. Waduh, pan geus teu kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun kan Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep bangona mah aya. Pan kita tadi aing sakieu sibuk cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kieu teh. Nu batak kuari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma izin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah al haqqu, timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang, ima urangna langsung wa ima amalna wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Renungkeun ku urang aing mun ditimbang beratan mana. Haju Kangjeng Nabi neuleuh tah henteu ka aing saat eta. Mun urang ditimbang bagus nikmat amat. Ketika urang ditimbang goreng haju Kangjeng Nabi neuleuh tetep ku Kangjeng Nabi diamankeun. Ieu nu rempan mah timbangan urang jore Kangjeng Nabi na teu neuleuh ka urang. Apa ti kalekep eta? Tah ieu teh nu dikhawatirkeun beusi ti kalekep doang. Masyaallah. Mudah-mudahan urang kabehan engke katingali ku Kangjeng Nabi urang, disafaatan ku Kangjeng Nabi urang, sehingga urang kabehan salamet di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad makanna wallahu a'lam.